Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa qala azza wa jalla falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid-din. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la tajlisu inda kulli alimin illa ila alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin minasyakki ilal yaqin wa minar riya ilal ikhlas wa minar raghbah ila zuhdi wa minat takabbur ila tawadu wa minal adawa ilan nasihah. Qala Asy-Syaikh Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, innama yata'allamul ilma liyattaqi bihillah. Wa qala Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad bin Athaillah Asy-Sakandari radhiyallahu anhu, al-ilmu in qaranat ful khasyah falaka wa illa fa'alaika. Hadratul muhtaramun para alim, para kiai, wabil khusus pengasuh pondok pesantren Nurul Hidayah anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintah atasan sampai bawahan oge anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Para bapak ibu, wabil khusus para alumni amanah, mudah-mudahan Allah masihan ilmu anu manfaat, hirupna tiasa janten uyah di masyarakat. Sadayana anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin ya rabbal alamin. Pertama, mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Rehna alhamdulillah, setelah sekian lama tidak ada momen-momen anu seperti ieu
lawas teh aya kumpulan seperti ieu leres. Alhamdulillah dina dinten ayeuna Allah ngarasakeun ka urang tiasa kempel ngariung, maka ieu teh nikmat Allah anu agung. Mudah-mudahan riungan urang janten kabarokahan, amin. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka keluargina tabiin tabiatna atuh mudah-mudahan lumeber ka urang sadaya salaku umatna, amin ya rabbal alamin. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun, sakali deui urang muji ka Allah kalawan nyebat alhamdulillah. Urang tiasa kempel dina acara reuni kadalapan amanah. Acara naon ibu? Reuni. Naon ibu arti reuni? Orang kumpulan reuni itu bahasa kulon. Kulon mana kokna ti Cilinduk Mulon kan itu. Reuni itu terdiri dari dua kata re dan yuni dihijikeun jadi hiji kata re, dua kata yuni. Sanes yuni cek bahasa Sunda. Hari Yuni cek bahasa Sunda mah eta sok dinisbatkeun kanu goreng si itu mah Yuni. Gelis dong nama eta budak tapi Yuni. Ieu mah Yuni cek bahasa kulon. Apa artinya Yuni? Yuni itu kumpulan Uni Eropa. Artinya kumpulan-kumpulan negara Eropa, maka sok disebut Uni Eropa. Hubungan anu luas sok disebut universal. Ibu ngerti universal? Sepenting matarasi bae ngerti nana. Maka Uni artinya berkumpul, re artinya kembali. Ieu meureun saudara kuring mah pirane ge SD ge teu pati tamat. Re artinya kembali, berarti makna reuni setelah sekian bulan kita berpisah, setelah sekian lama orang berpisah jeung babaturan, urang teu papanggih jeung guru urang, jeung babaturan anu bareng sakobong, bareng ngedeng, bareng sare, bareng nginum, bareng ngaliwat. Begitu aya acara dikumpulkeun deui maka kita kembali berkumpul, ngaranna reuni. Masya Allah para hadirin, teu aya hiji momen anu paling indah iwal ti ketika orang papanggih jeung babaturan di pasantren leres. Jeung babaturan di sakola mah eta teu pati sono. Jauh bedana sareng babaturan di pasantren. Anu melebihi hate urang dedehna tibatan ngadedeuhan dulur urang, terkadang leuwih jeung babaturan di pasantren. Maka begitu papanggih teh, ya Allah kumaha kabarna, sabaraha anakna, leres. Kata nu sok ditanyakeun mah sabaraha anakna, teh sabaraha mobilna ieu. Maka terharu, ngarasa ngenes, ngarasa bunga ketika orang bareng patimu jeung babaturan. Sok inget dari masa-masa dulu orang masantren. Pak santri mah memon momenna paling indah santri. Teu aya kalakuan anu paling indah, nu paling resep diumumkeun, dibejakeun, diinget iwal ti di pasantren. Terus da pokokna ari santri mah makhluk hidup anu bebas eta santri. Paling bebas di alam dunia mungkin santri.
santri mah terang aturan masak kudu wayah kumaha lesu jam tengah 2 penting tetap masak leres batur mah tersare kurang mengutapiak mending zaman ayeuna mah tinggal cetrek kapungkur usum hujan suluh base neangan balara untung ayah sendal nu babaturan eta ada sandal hiji ge asah ngan babaturan jadi korban asah masya Allah begitu teu aya dengan neangan kamana bae ka kebon batur anu memang tos diwenangkeun jam tengah 2 ngusruk milarian pucuk-pucuk budin atanapi pucuk daun boleh di kebon batur memang tapi tos diwenangkeun pasanes nyolong aya nu sok nyolong ya ari santri mah memang sok aya bae komo lamun barang anu kiai na eta santri mah pinter mah ieu nu kiai nu kuring tapi ieu nu kuring lain nu kiai maka wah tos aya santri hirup jeung santri mah masya Allah kalapa ulah hayang aya boro-boro kolot dua gangge tos beak peteuy beak hayam di tukang hayam di kandangan pas budak ngandangan hayam kukuring kanyahoan atosna teu apal eta budak ngandangan hayam cukuring ieu geuning budak aya nu ngandangan disangkana saha akhirna da karunya kana hayam dilepaskeun budak nageger janten masya Allah tapi justru hal eta nu mata kurang jadi sono di pasantren umpami orang hirup di pasantren betah fasilitas sarawa aya hirup nangeunah eta saeutik kurang kabetah jeung kasonona leres jika budak zaman ayeuna mah masya Allah memori kabetah di pasantren teh karena jauh bedana masyarakat masantren baheula sareng ayeuna mah budak nu penting betah di pasantren hayu kapungkur mah budak nu hayang berangkat sorangan bari berangkat nage karena ngili sieun di daya sorangan ku deui leres sieun ku tentara akhirna aya nu ka Cianjur aya nu ka Ciamis tah eta terkadang justru musibah kekacauan mawa berkah hade eta zaman deui leres lamun teu aya zaman kakacauan di Indonesia mungkin orang Bang Bayang barodok mual lumpat ke daerah sejen mual bakal masantren leres karena kapaksa eta arana Allah maksa jeung Allah kapal manusia mah sok hayangna betah bae juga rek asieun ku Allah ayuh cek Allah mana supaya sieun sok ulah hidayah deui neangan ilmu ka ditu akhirna awal hayang salamet berangkat ka Cianjur berangkat ka Ciamis berangkat ka Tasik tapi nu kitu berarti karuksakan mata mawa berkah itu yang jalma mu'na maka ningalina teh aya nu goreng upami buahna hade leres hadirin anu sami-sami dimuliakeun tapi kahebatan di pasantren Pak sarewel-rewelna santri yang kiai baheula teh pernah nyarekan ka santri leres sagoblok-goblokna santri kiai baheula mah teu ada ngagoblok-goblok santri salapan masya Allah lalar ka sawah duegan beak paling seuri esem tos moal usaha rek bada engkau mah lumayan itu dina balong meureun aya keur sakali bada mah barang dijabruk tos beak diusupan ku santri kumaha badudakeun dak puguh kiai baheula mah masya Allah kasabarangan maka cenah urang sok disebut kiai padahal mah isi jauh sareng akhlak para kiai-kiai kapungkur adu leres akhlakna akhlak aulia akhlak para wali jauh tina akhlak anu tercela
Kenapa? Karena ilmu nage memang Masya Allah. Hiji contoh Mama Gudang atana Kiai Haji Ahmad Sujai bin Kiai Haji Ghazali itu teh gudangna ilmu di Tasik di zaman harita, termasuk salah satu guru na Wakoya, guru na Kiai Makmun Cimanggu, Kiai dulu na Kiai ajengan zaman guri nyaeta Karang Kamuliaan, rata-rata berguru kadi itu. Masya Allah Pak ilmu. Nah, kenapa masantrena lawas ke Jawa Timur? Masantren di Tasik ke Jawa Timur numpak naon? Lempang. Ayeuna budak ayeuna suruh masantren Lembang kira-kira kumaha Pak? Ayeuna macan anjo kahareupeun kobongong selak sakitu ge masih kudu disusurung bukolotna tanpa bekal di jalan di mana-mana seekon bekal anjeuna ngahuma heula anak. Begitu sampai ke Jawa Timur balikna sok sabaraha bulan sakali, 10 tahun sakali balikna. Kenapa? Karena memang zaman susah. Yen susah sok matak jadi bunga padahal bapak. Justru yen bunga sok matak jadi susah. Kenapa zaman sulit? Karena sulit padahal sok matak jadi gampang. Yang zaman gampang justru matak sulit. Ayeuna orang Pak gampang, teman hayang ngobrol jeung babaturan baras. Setiap aya kagampangan mesti aya kesulitan. Karena ngerasa gampang ngobrol, justru orang sulit hayang papanggih secara badan baras. Inna ma'al usri yusra. Setiap keangelan mesti aya kagampangan. Karena angel milari ilmuna, lempangna angel, maka didinya aya kagampangan pikir istiqomah di pesantren 10 tahun sekali balik. Sabaraha tahun masantrena 40 tahun. 10 tahun anjeunna nembe tiasa kitab Sapinah. 10 tahun nembe tiasa kitab, tapi apal sarah sareng matana, apal di luar kepala. Santri ayeuna ge alhamdulillah di luar kepala dina kitab. Aya dina HP deh, nama kan sarawa HP. Begitu ayeuna naroskeun ke lah, seret-seret pas sana saya. Jadi karena aya nama al ilmu fis sutur, ilmuna dina tulisan. La fis sutur, padahal ilmu hakiki itu ayana dina hati. Maka tabakur ilmu anjeuna barengan saha anjeuna masantren barengan Kiai Baidowi daerah Tanggungan, hiji ulama anu khawarij anu makamna di masjid Ketanggungan dina Totokan Pak, didinya makam Kiai Baidowi. Itu sami anjeuna maos di Jawa Timur. Cuman upami Kiai Sujai anjeuna leres-leres Kiai anu tabahur ilmuna, sementara Kiai Baidowi nyaeta Kiai anu ngalobakeun hakikatna. Sadaya saling menyempurnakan. Kiai anu nyeleneh dan Kiai masuk aya bae nu nyeleneh leres. Tapi sanyeleneh-nyelenehna Kiai insyaallah bener akhirna, amin. Da upami tos ningali kalangan-kalangan seperti itu mah urang teu bisa nebak. Komo kalangan-kalangan para aulia. Hiji contoh Syekh Mbah Khalil Al-Bangkalan. Mbah Khalil Al-Bangkalan guruna Syekhuna Al-Alamah Mbah Hasyim Asy'ari. Anjeunna Masya Allah ilmuna keur ngawuru ujug-ujug sarungna basih. Santrina geger ngan henteu ari suudon mah. Sara santri ayeuna mah suudon. Santrina teu aya nu suudon.
ya Allah cenah itu ajengan geuning base sarungna keur ngawuruk ujug-ujug base santri teu aya nu wani naroskeun begitu setengah bulan dongkap aya nelayan masihan hadiah jeung sajabana atur nuhun ka Syekh Khalil Syekh atur nuhun perahu kuring tos disalametkeun tina tilelep berarti anjeunna keur waktu ngawuruk di samping ngawuruk oge anjeunna nyalametkeun perahu anu bade tilelep padahal jasanya katingalina keur cici. Masya Allah batu rumah Nabi kadinya nyata kalau upami orang berkaca karena akhlak-akhlak kiai zaman kapungkur sakumaha anu diterangkan ku Imam Ghazali dina kitab Ihya. Masya Allah kiai kapungkur mah sabarna pernah Pak Imam Ghazali dicarioskeun aya cenah hiji kiai sok digelowehan ku tatangga di mana-mana sore tatanggana datang assalamualaikum waalaikumsalam aya naon cenah mah punten kiai engke ba'da isya dihaturanan cali oh mohon insyaallah akhirna datang ba'da isya ka rombongna cali becena geuning ieu can aya sasaha barang tos nungguan suwe cek jamina teh punten kiai teu aya acara balik deui kiai eta tanpa aya kata-kata isukna sami dikitukeun deui datang deui mencara urang kumaha Pak moal lamari ka aing dibobohong eta mah balik deui dongkap akhirnya pas itu kumaha acara kiai teu aya acara naon-naon balik deui eta kiai. Masya Allah. Kenapa para kiai kapungkur bisa seperti itu? Karena kiai kapungkur leres-leres anjeunna jalmi nutos ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala leres. Upami aya jalmi nu ngabobodo urang eta nu ngabobodo keluar tina kehendak Allah tahan teu pas eta jalma tos ditakdirkeun kitu tahan deui ku Allah tos aya takdirna di Allah bahwa hiji waktu orang bakal dibobodo hiji waktu tatangga orang bakal ngabobodo maka ketika orang jengkel berarti orang harua jengkel karena kodarna Allah leres jadi mangguk tadi makanya itu ayam rumah bobor yai baheula seuri cici hanya didoakan ya Allah mudah-mudahan sadaya sarang jengkel pernah jengkel kenapa ngagogorengna masyarakat mual lepas tina takdir Allah dia orang bicara hakikat bicara hakikat lepas maka upami orang berontak berarti orang can jadi hamba Allah yang sesungguhnya hayang jadi hamba Allah berat maka dina ilmu aya ilmu tauhid aya ilmu tasawuf itu diantara sasaranana keur nempatkeun supaya orang aya dina tempat hamba Allah aya dina tempat pangeran anu terjadi terkadang urang mah urang nu sok jadi pangeran Allah nu hayang jadi hamba urang daras hayang jadi hamba urang kumaha urang mah sok jenuk teuing marentah ka Allah cerewet tiraning ge dahal kakarate jeung sakali Gusti Allah nu kumaha Gusti pasihan kuring rezeki anu tokar nu barokah nu loba kakara geuning sautik ya Allah geuning ieu kieu teuing nu ngaran geuning Gusti kukumahaan geura diwaraskeun disebarkeun ku Allah corona ya Allah kenapa alam dunia terjadi seperti ini urang masuk kitu leres kantos di zaman kapungkur Syekh Afifuddin pada waktu terjadi perang Tartar di Irak
kitab-kitab karangan para ulama dihuru, dirampas, termasuk kitab-kitab karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali teh karangan lebih kaya ayat 100 balik kararandel, padahal anjeunna umurna hanya 50 tahun langkung bisa ngarang 100 kitab anu kararandel. Secara logika teu mungkin. Kenapa teu mungkin? Lamun muhuna ge manusia ngarang kitab ya tos balik berarti 15 tahun, 50 baik kan cokot 15 pas 35 tahun. 35 tahun umpamana sadinten sok sare 4 jam atau sabaraha puluh tahun. Kacanda ku waktu sare, kacanda ku waktu ngaji, kacanda ku waktu ibadah, kacanda ku waktu maca Quran. Tapi dina sela-sela ibadah na anjeunna mampu ngarang kitab sampai sare. Masya Allah. Itu pada waktu itu hancur kitab-kitab di rampasan anu bisa diselamatkan diantaranya kitab Ihya. Dialungkan ke bengawan-bengawan kurot, ngayah dicari kitab-kitab karangan para ulama. Maka ketika itu ayah ulama ngades ke Allah, ya Allah, apa yang terjadi? Kenapa seperti ini ya Allah, apa yang terjadi? Maka ku Allah dipasihan ilham eta jalma. Saur Allah, naeun maneh urusanana mikiran kehendak kami. Leres. Makhluk naon urusanana mikiran pakersa Allah. Anjeun mah tos mikiranana pagawean anjeun. Kejadian anu terjadi di alam dunia secara hakikat tidak akan lepas dari takdir Allah. Urang mah tinggal mikiran diri urang. Leres. Allah nurunkeun wabah corona ulah pati teuing dipikiran. Geus kali pikiran sobi ada urang sorangan, paleres. Ulah corona dipikiran, ibadah urang teh dipikiran. Tah eta nu kitu ngaliwatan teuing bates urang teh hamba-hamba mah entos gawena tukang ngabdi ka Allah. Perkara Allah bade ngandaki naon di alam dunia itu teh hak prerogatif Allah. Urang teu bisa ikut campur karena urusan Allah. Maka urang mah tidak batas-batas kehambaan. Ulah sok rewel, leres. Tinggal urang mah atuh datang corona waspada, tetep ibadah sing sae, maca Quran sing sae, ibadah urang ulah sampai kaganggu ku musibah. Karena diantara tujuan musibah tujuanana supaya orang kodos ibadah, sanes justru ngurangan ibadah supaya orang kodos ibadah. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun, maka rindu upami orang emutan kapal partinya kiai-kiai zaman kapungkur oge zaman sabe dia diulang. Alhamdulillah orang dilahirkan ku Allah, orang Bang Bayang. Di Bang Bayang alhamdulillah loba pesantren, loba kiai, alhamdulillah. Tinggal orang nurut dan moal aya kiai nu erek nyukspukeun masyarakat. Pesantren adalah tempat benteng-bentengna agama. Kiraha mulainya aya pesantren di Indonesia. Pesantren mulai ayana di Indonesia nyaeta di daerah Semelangu, bahasa ya nama Somolangu, daerah Kebumen. Pondok pesantren Semelangu kapungkur terkenal meneres. Pondok pesantren Semelangu itu adalah pondok pesantren yang pertama ada di Nusantara, juga di Asia Tenggara. Anu didirikan nyaeta ku Syekh Muhammad Isom Al-Hasani, anjeunna keturunan Arab, cek ieu nama Habib. Turunan saha? Turunan ke-10 ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, turunan ke-23 ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tidinya mulai nyebar. Tuluy naon sih cenah pondok, pondok sih naon sih maknana pondok. Beda pondok cek Sunda leres Pak. Ibu apal makna pondok Pak? Apal. Pondok
Ari pondok cek urang malalawanan panjang-panjang lalawanan pondok. Ibu betah nu panjang tanu pondok. Itu cek bahasa urang. Maka setiap bahasa itu punya logat masing-masing. Pondok itu teh asal kata tina bahasa Arab anu cek bahasa Arab mapa pundukun. Al punduku, punduk teh naon hartosna penginapan. Cek bahasa aya nama hotel. Pundukun. Kenapa pasantren di ngaranan pondok? Karena pasantren teh tempat nginepna jalma-jalma nu ngaraji. Maka padiuna disebut punduk. Santri ari santri mah padahal secara asal makna santri pak itu berasalna di luar Islam. Santri itu secara asal makna pertama santri itu ngaran muridna kiai-kiai Hindu jeung Buddha. Itu di ngaranan santri kiai Hindu ngaranan naon Pak? Pendeta kiaina Kristen. Upami Hindu biksu teh sok boga anak buah seperti di Cina Sauri jeung sajabana. Tah nu sok nungturkeun biksu neangan ilmu di biksu teh itu ngaranna santri. Cok bahasa daerah India begitu. Nah, ketika biksu masuk Islam, akhirnya anak buahna masuk Islam. Karena asal ngaran santri para wali teh ngarobah ngaran santri da ieu nama santri ge santri Islam. Maka kadieuna nu kasohor ngaranna santri itu teh asal maknana di daerah India begitu pokoknya lah jauh mau ngerti orang mah. Hadirin anu sabi-sabi dimuliakeun ngan di mana-mana urang kalersan didamel ku Allah jadi jalma nu cinta kana ilmu. Alhamdulillah. Upami manusia bade dilereskeun ku Allah Pak, bade ditakdirkeun hade ku Allah eta sok dingartikeun dina urusan agama. Kakabungah lamun urang jadi jalma nu sok daek ngaji berarti rek dihadekeun ku Allah. Kumaha lamun urang jadi jalma nu teu daek ngaji awas bisi jadi musibah. May yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Kita boleh bangga menjadi sarjana ekonomi. Kita boleh bangga menjadi sarjana hukum. Mangga orang bangga jadi SAG dan sebagainya. Tapi di mana-mana di barangan ku ngaji, di orang dikhawatirkan disirek ditakdirkan jadi jalma goreng ku Allah. Tapi lamun orang tos bisa ngaji, baik ngaji kumaha bae, baik ngaji kuping atanapi langsung, berarti orang di antara jalma ngorek dikersakkeun sae ku Allah. Alhamdulillah. Pahala napa ngaji leuwih sae tibatan salat sunnah 100 rakaat. Kuring moal nanya pernah deh salat sunnah 100 rakaat moal. Ngan lamun ibu-ibu, insya Allah ibu-ibu mah Bu, ibu pernah sholat 100 rakaat Bu. Taraweh ge hayang dipolah dipilih. Pahalana sami sareng berjuang fi sabilillah. Ngan awas ibu bapak, ngan aya nganan ieu. Kurang ulah hanya mungkabita ku pahala tapi titi didengekeun ngana. Ngan pahala ngaji bisa leuwih sae tibatan salat sunnah 100 rakaat lamun niatna hade, carana hade, tujuanna hade. Kumaha lamun niatna goreng? Jangankan ngaji, ibadah nu sanes bae ye niatna goreng jadi goreng. Yang goreng kenging pahala, ulah ngarep-ngarep hayang kenging pahala ari teu pas sareng aturan Allah. Nu kumaha nu supaya urang menang pahala hiji ngajina lillah.
karena Allah. Ngaji sanes tujuan bade naklukeun batur, ngaji sanes tujuan bade hayang diagung-agung ku batur, ngaji sanes tujuan hayang boga batur anu loba, hayang menang pangkat anu sanes, tapi sejak ngaji karena yen tos ngaji karena Allah kabeh bakal beunang. Tapi yen ngaji sanes karena Allah moal bakal beunang. Ilmu itu masih alat, alatnya kumaha makena. Ilmu memang barang anu sae, teu aya barang nu leuwih sae tibatan ilmu. Bahkan dibandingkan sareng amal masih sae keneh ilmu. Kenapa? Ilmu tanpa diamalkan aya, sementara amal tanpa ilmu moal bakal aya. Maka ilmu masih leuwih sae tibatan amal. Betapa agungna ilmu. Ngan apakah ilmu mata ngagungkeun santri? Tergantung. Upami santri dina milarian ilmu sejak leres-leres ngagungkeun ilmu, maka ilmu bakal ngagungkeun eta santri. Maka seberapa jauh ilmu mata ngagungkeun urang tergantung seberapa hebat urang ngagungkeun kana ilmu. Yen urang ngagungkeun ilmu, ilmu bakal jadi ngagungkeun urang disandingkeun Allah. Tapi yen ilmu dipakai ria, ujub, mumusuhan, maka ilmu justru mata nilakakeun urang. Asyadul adab yaumal qiyamah alimun lam yanfa'uhullahu bi ilmin na'udzubil. Saur Rasul hadirin pang gede-gede siksaan di poe kiamat nyaeta balesan siksaan jalma ngarti tapi nu teu dimanfaatkeun ilmuna ku Allah. Panggede-gede dosa ketika jalma alim maka ilmu supaya menang duit, maka ilmu supaya menang jabatan, maka ilmu supaya yang menang babaturan anu loba. Anu dimaksud ilmu kusim kuring ilmu Allah, ilmu akhir sanes ilmu matematika bahasa Inggris sanes kade. Jadi orang kedah terang situasi ketika orang bicara masalah ilmu dina pangaosan itu mesti ilmuna ilmu akhirat, ilmu agama. Ari ilmu matematika mah memang tujuanana keur milarian. Memang enggak. Dan ilmu bahasa Inggris itu memang tujuanana keur ngajar hayang kenging. Itu memang mangga. Maka lamun aya jalma belajar Quran tujuanana hayang menang duit, sareng belajar bahasa Inggris tujuanana hayang menang duit, masih ada kena belajar bahasa Inggris kan memang eta mah jalana leres Pak. Leres. Yen belajar Quran hayang menang duit masalah jalan. Rek ngadagangkeun agama, naudzubillah. Masih ada kena ibu-ibu dagang gorengan. Leres Bu? Masih ada kena dagang kangkung daripada ngadagangkeun Al-Qur'an. Naudzubillah. Karuhan dagang kangkung matak menang duit. Tapi ulama anu nyepon ilmu itu sadayana insyaallah lillah karena Allah. Tah yen lillah karena Allah, maka Allah bakal masihan kamuliaan ka eta jalma. Oke tujuanana naon? Tujuan milarian ilmu teh akhirat. Tujuan orang ngaji hayang bagja di akhirat. Laras. Tujuan orang sholat hayang bagja di akhirat. Dari di dunia matos dijamin ieu ku Allah. Ulah sieun urang hirup di dunia tos dijamin, di akhirat mah teu aya jaminan di Allah, teu aya. Orang ngaji puasa hayang sebeuh di akhirat, dari di dunia matos dijamin ieu mesti hirup bakal sebeuh. Leres tos dijamin ku Allah. Wah cenah geuning ayeuna susah rarasaan eta mah. Masya Allah cenah dengan adanya corona orang hirup beuki susah rarasaan.
susah saha nyusahkeun karep. Leres jalan-jalan orang ditutup ku orang tuh bisa keluar saha nu susah. Ngaranna nyangsara. Urang besok make jalan dipagang kurang akhirnya orang tuh bisa ke mana-mana. Ini keluar upami aya kebutuhan mangga. Jangankan urusan dunia, urusan agama pun anu teu beunang ketika aya hajat itu dibeunangkeun. Di mana-mana aya pangabutuh. Da ari butuh besi beuteung mah ieu memang teu bisa ditunda-tunda leres Pak. Angel. Maka mangga tapi tetap kurang kedah waspada sareng hati-hati nganggo sakumaha protokol pemerintah. Kurang kedah ikhtiar nyareat tapi hati tetap cengal pagir karena aturan Gusti Allah. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun, maka milarian ilmu bisa gede hasilna upami tujuan anak akhirat ngana untuk bila upami milarian ilmu tujuan dunia tersabanding antara muliana ilmu sareng dunia anu faniyah. Dan dunia dibandingkan sareng ilmu jauh Pak, jauh. Haruana upami orang gaduh emas pula sok diijolkeun karena kurupuk hiji desa banding. Oh mau orang gaduh emas sagede bata umpamana aya ibu nu gaduh emas sagede bata di akhirat mah teu mah urang bata nage tina emas amin. Di dunia mah tapi alhamdulillah di dunia ge seueur komo anu kawin ka urang wetan mah eta teu ka kilo emas nage nya Bu kilo. Bahkan aya ibu-ibu anu emasna sampai 30 kilo. Begitu tas ditimbang emasna ngacreng sorangan. Gede mana ulah leutik hate eta nu panghade nama emasna nu bisa leumpang. Urang gaduh emas sagede bata bade ditukeurkeun kana bugang sabanding tahan teu sabanding. Apa aya zaman seperti itu upami urang terpaham terkadang bisa jadi urang sok nuker-nukerkeun emas kana bugang. Naon sih Pak, zaman nu ibadah tujuan hayang kana dunia itu harus aja nukerkeun akhirat kana dunia naudzubillah. Maka kahade patengkeun lillah urang karena Allah urang dina setiap ibadah tangtu Allah bakal nulungan urang ulah sok terlalu loba dipasrahkeun diijelkeun kana bugang dan dunia maka bege bugang. Leres imah orang suatu saat bakal jadi naon bugang hancur. Awak orang suatu saat bakal jadi naon bugang. Embe orang suatu saat bakal jadi naon bugang. Pamajikan orang nu geulis kawanti-wanti endah kabina bina nu beurang peuting di paparem melok-melok beureum biwirena. Waktu panganten mah masya Allah di alam kuno jadi salakina teh tapi kainget bapana ku resepna ka pamajikan ulah ngalah keun resep ka Gusti Allah. Bisi naon bisi kecewa bisi nyeri hate dalaman urang resep kanu sok eueuh pasti tungtungna bakal nyeri hate. Tapi yang urang resepna kanu moal bakal eueuh maka karesep urang moal bakal nyeri hate karena karesep urang moal bakal kabobodo cinta kanu eueuh mah bohong. Laras di melok-melok barang tungtung nama sadayana ge jadi bugang. Anak urang bakal jadi bugang, duit bakal jadi bugang, dunia mah kabeh bakal jadi bugang karena bugang kahade
kurang kudu petah kene ngalakonan akhirat daripada dunia mangga kurang dilakonan tapi akhirat ulah dipopohokeun karena akhirat mah moal bakal jadi bugang leres. Kurang ngaji ayeuna lillah bakal dicatet ku Allah di loh mahfud disimpen di akhirat moal bakal hancur pahala urang hatimu di akhirat berarti jelas jauh antara akhirat sareng dunia dina pada mahalna leres. Maka lamun umpamana urang tos nguping adan itu teh naon Pak? Akhirat ngariungna urang terkadang lamun salah niatna bisa jadi dunia leres. Maka kangge ayeuna ngupingkeun adan itu memang langkung sae tibatan orang ngaos selang ngaos mah masih seueur waktuna leres. Orang di sekolah selah ngupingkeun adat ngajawab adat. Iklan. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun tah maka mudah-mudahan dina ieu pangaosan kurang dijantenkeun jalmi anu bisa lillah ikhlas karena Allah amin. Tuluy jol pertanyaan tuluy ari kuring siirok tos bisa ikhlas taacan dina pagawean mangga tingali cirina aya ciri ikhlas aya saur Syekh bin Nun al-Misri radhiyallahu an anjeunna nyarios bahwa alamatul ikhlasi salasun ciri jalma ikhlas teh tilu Pak. Mudah-mudahan ieu aya di ciri urang amin. Ciri jalma ikhlas aya sabaraha Ibu? Tilu. Naon bae nu kahiji ciri jalma ikhlas saur Syekh bin Nun istiwaul madah waddam. Lamun jalma tos sarua bae antara di alam jeung dicacat teu aya pikiran naon-naon tanda jalma ikhlas. Aya jalma ngaji tuluy di alam kudu ngadeng ya Allah hebat ngajina tapi dina hate tetep biasa sugan irungna ngabung. Itu tanda jalma ikhlas. Begitu tas ngaji aya nu nyawat aya nu ngagogoreng sugan puyeng henteu itu tanda jalma berarti kumaha lamun jalma masih resep di alam embung dicacat tandana urang can bisa dong eta ibuna ari keur di alam oh mamaku laksana bulan purnama doa ya nu panggelis-gelis na iwalti mama langsung ngahak-hak suri ngaca. Begitu hiji waktu ibuna pasti sawah raud reot begitu datang ka imahna tuluy cek bapana oh mamahku sugan si Kunti langsung cerik tah berarti ibu can bisa ikhlas hirupna. Yen jalma ikhlas ibadah hayang menang pahala ti Allah teu hayang menang pangalem ti makhluk teu sieun di alam ku makhluk teu sieun dicawad ku makhluk karena ibadah sanes tujuan hayang menang pangalem leres ge barina ge pangalem ti makhluk mah bohong ulah sok bunga urang teh dah di alam ku makhluk teu mere dampak kana kahirupan urang henteu leres nusok mere pahala sahaba Allah nu ngahirupkeun urang saha nu ngarizkian urang saha nu ngajaga urang saha nu ngabisakeun urang ibadah saha upami Allah sagalana geuning urang hayang upah ti batur leres
ibadah bisa karena Allah gening hayang menang pangalem ti batur tenyambung haruajeun anak urang macul di sawah batur menta upahna ka urang meureun ceuk urang kumaha tuh menta upahna ka nu boga sawah macul-macul di sawah batur menta upahna ka kolot sorangan naon hubunganana leres haruajeun ibuna barang penta ka batur geramang kata tanggana teh kuring berean duit itu pas hante henteu no pas maka salakina meureun cek batur pamajikan batur ti penting di alam manfaat go kari-kari geuning menta duit ka kuring pantes nage ka salakina laras tah upami urang ibadah teu bisa ikhlas karena Allah berarti urang dolim nempatkeun hiji perkara sanes dina tempatna urang ibadah bisa karena Allah sagala rupa karena Allah hayang pangalem ti makhluk bari pangalem teu aya efek naon-naon pikeun kahirupan urang ngaji hebat namun tuluy di alam ku sakabeh masyarakat apakah matak nambahan duit nanu ngaji Pak henteu leres anggur bae sakit lamun kieu boga 100.000 tama sugan dari alam ku jama sadaya eta duit boga beuki nambahan henteu kiai boga duit 100.000 tuluy dicawan ku jama sadaya digogoreng ku jama sadaya apakah mata ngeubeutkeun duit napa henteu beasna laleungit henteu di manusia mah teu aya efek naon-naon maka ulah sok sieun di cawan ku batur ulah sok bungah di alam ku tanda jalma anu berjuang lillah karena Allah perjuangan bukan untuk mencari pangalem ti makhluk berjuang sanes kana sieun di cawan ku makhluk eta jalma nu lempeng mudah-mudahan orang biasa amin karena upami orang terbiasa orang rugi di akhirat belajar ngarana ge tasana sebab tengah kuring tak bisa nah nyarios mah mohon gampang tapi ngabalikeun anak ieu nu angel leres dapat terkadang ayam bae pusing bae karena cuy jeung sajabana tapi upami orang tos gaduh cecekelan insyaallah ya Allah kuring ibadah milarian pahala ti Gusti ketika aya manusia nu ngalem nu kumaha terserah itu mah urusan batul nu penting kuring mah hanya milarian pahala ti Gusti Allah itu tanda jalma nu ikhlas maka lamun orang umpamana keur belajar hayang jamaah kamu sholat kari-kari tatanggana togomol terang patogmol gegeran beda orang kalanggal cek tatangga nu gegeran ieu mang kawilang temen sadengane halodo eta kudu balik deui taulah langsung ulahnya pak kudu lillah karena Allah ulah entut embol beda aya nu ngaruh belajar lillah karena Allah dan terkadang manusia sok aya baik beda-beda maka nu paling penting ti urang teh niatna niat lillah eta ciri ikhlas kahiji kadua ciri ikhlas nu kadua saur Syekh Dinun Al-Misri radhiyallahu an nyaeta wa nisyanu ru'yatil amali bil amali wa nisyanu ru'yatil amali bil amali mopohokeun kana amal dina bisa amal artina nu ikhlas mah lamun bisa salat sok teu ara diinget-inget bisa salat lamun bisa sedekah teu ara diinget-inget bisa sedekah tanda jalma nu teu ikhlas lamun tas ngalaksanakeun kahadian diinget-inget beajo kapae tas barang berek kabatur diinget-inget bae bisa barang berek eta tanda nu kurang ikhlas bahkan cek sapalik kiai aya nu nyebutkeun tanda jalma ikhlas mah jiga jalma nu tas ngisi begitu ngaluarkeun kotoran sok diinget-inget tahan teu Bu sugan begitu loyok di Cipamali dijojorekeun kada orang dahar natas jeung sate
awal ujung itu dikeluarkan. Terkadang ku ikhlasna orang ngisingnya Pak, urut ngising lamari ge orang sok pode wayah kumaha deui lamari urang teu ingat laras. Nah, lamun urang tos bisa sholat bisa sedekah teu ara diinget-inget eta tandana ikhlas. Lamun sok masih diinget-inget komo sampai manu diungkit-ungkit eta mah bral lebur kahadean urang naudzubil. Salaki mereka hadean ka pamajikan ulah sok diingat-ingat, pamajikan mereka hadean ka salaki ulah sok diingat ingat. Lamun bisa mah wabu eta salaki merea duit kajeun ka kapohoan. Ibarat jalmi sepuh taman tos linglung yang jalma sepuh tas dahar sakan sok poho deui laras. Kakara ge tas dahar podi kuring can dahar tah lamun dina mere duit kitu ka ibuna cocok wabu. Cocok. Kakara ge tas kusul 100.000 cek bapana hi aing can mere duit ka maneh. Maka lamun bapana masihan duit hayu diinget-inget baik kutan lamari si kumaha, kutan lamari si kamanakeun, kutan isi iraha, kutan kumaha. Komo lamun ibuna ngungkit-ngungkit harta kasalaki beral saur rasul ibadah fardu ibadah sunnah lebur pahalana. Lamun ayah ibuna ngomong bapana ka dieu aya naon sih diulang ileng kita sih gaduh kahadean naon sih cek ibuna teh dijeule rupa pas-pasan dijeule irung jauh jeung orang Arab baheula makan jat aya nambah geuning geus eueuh rupana ge keur mah eueuh rupaan eueuh duitan bisa. Tah eta lamun kitu beral atawa cek ibuna bapana imah sasi imah kuring sawah gerang urang boga sawah bawati sasi sawah kuring kita sih boga naeun hirup. Ya Allah pila ningit ke waktu seserahan aja bawa eta wungkul mau ATM maka beral kahadean eta jalma. Maka ketika Allah nyaraman tujuanana supaya orang untung yen hayang jadi jalma untung ulah sok nginget-nginget karena kahadean jabaran hade teh sanes sok otak urang tapi munggu hukum Allah. Cek urang mah terkadang disebut hade jalma diungkit-ungkit tapi cek Allah goreng. Bahkan terkadang orang sok nganggap hade karena hiji perkara padahal munggu Allah mah goreng. Hiji contoh riba cek urang tak nguntungkeun leres teu nguntungkeun kumaha gaduh artos 1 juta dibabagikeun bae dihutangkeun ka 10.000 tina 100.000 na tulis 10.000 ngindukna atana pi gaduh bayarna tina 1 juta teh latos boga 100.000 cek urang untung cek urang hade tapi cek Allah haram yakin eta moal bakal manfaat leres. Hade cek urang goreng cek Allah milih mana milih hukum Allah. Da urang nang nyiptakeun Allah nu apal kana kahadean urang sanes urang nu nyiptakeun urang nu apal kana hadena motor Honda onderdil motor Honda ya nu ngaluarkeun motor Honda sanes motor sejen nu apal karena seluk beluk kahadean motor Honda pabrik Honda leres nu apal karena seluk beluk kahadean manusia nu ngadamel manusia nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ulah sok ngaheulakeun pikiran urang mandirikeun hukum Allah heulakeun hukum Allah kakara di pikiran ku urang maka mesti cocok jeung akal urang. Upami laun-laun di pikiran ku urang dada aya anu bertentangan sareng akal manusia hakikatna upami kurang dilenyokan. Tah eta kadua ciri jalma ikhlas teu arang nginget-nginget lamun tas amal sok mopo-mopo komo lamun umpama aya guru
ngungkit karena ilmu nakamuri naudzubillah bisi mata kurangan kamanfaatan ilmu menjadi guru orang bisa ngawuru karena Allah, batur bisa ngaji karena Allah, ayakna murid bisa jadi lantaran guru menangna pahala, ayakna guru bisa jadi lantaran murid kengingna pahala, dua-duana butuh. Lamun orang hayang loba pahala ngajar, ari ngajar kudu aya nu diajar, maka nu diajar terjadi lantaran orang kenging pahala. Kuring ngaji umpamana tujuanna lillah, insyaallah menang pahala ti Allah. Ngan kuring moal bakal ngaji lamun camoko sosoranganan, bisa disebut ngaji anu aya nu ngupingkeun leres. Maka kuring moal ngahinakeun para bapak ulah ngahinakeun kanu ngaji karena orang teh makhluk anu butuh, silih butuh supaya kenging pahala ti Allah. Di mana diungkit-ungkit ilmu jeung sajabana ilmu orang, maka beral pahala orang. Naudzubillah. Katilu saur Syekh Dinnun Al-Misri radhiyallahu an, waqtida'u sawabillahi fil amal. Tanda jalma ikhlas teh hanya kayang kenging ganjaran ti Allah, hanya hayang kenging ganjaran di Allah. Contoh, upami orang barang bere kabatur pelak masihan artos 100.000 sejak hayang pahala di Allah mual bakal ayang ngungkit-ngungkit. Lamun dulur orang atanapi batur orang ngagoreng eta barang bere mual bakal diungkit-ungkit kurang, jadi Allah tos dicatat jadi pahala. Mual rugi nu dibere ku urang ngagogoreng orang mual rugi tos gaduh pahala ti Gusti. Lamun orang masih ngungkit-ngungkit cek urang tuh geuning maneh nama kamarigi dibere 100.000 ari ayeuna pirani ge suruh nerunkeun gendeng geuning teu daek. Ieu tanda jalma teu ikhlas. Jadi boranya apa? Lamun urang daek barang bere ka tatangga, tuluy tatangga ngagoreng, kok urang ngungkit-ngungkit kurang kumaha, kuring ka kita hadena, geuning kita masih goreng bae. Tanda jalma anu henteu ikhlas. Da ari nu ikhlas mah tatangga pada hade bade goreng itu urusanana sareng Allah. Urang mah barang bere sejak hayang pahala ti Gusti Allah. Maka yen jalma ikhlas mah barang bere hayang menang pahala ti Gusti. Ngan terkadang sok aya nu hayang kabawa dua-duanan, ya kuring masihan anu mohon sabaraha 100.000 ikhlas deh, ikhlas nemen bener, ikhlas bener karena Allah, tapi ulah poho dipilih. Jadi nyebutna ikhlas tapi ulah poho di eta ikhlas tante Pak. Jika nu bener tapi ayat tungtungan nu teu ngeunaheun. Jadi apapun di mana-mana orang barang bere ayat tuntutan ke ayat orang, berarti orang can bisa ikhlas. Komo lamun orang ibadah ayat tujuan diri orang ibadah hayang menang surga, hayang jauh tina neraka, komo eta mah pangkat luhur Pak. Hari batur mah masyaallah ibadah nangan orang lantas bae belajar ikhlas, yen jalma ikhlas kabeh aman. Amin. Yen urang belajar ikhlas akur jeung sadulur, amin. Yen urang belajar ikhlas bakal akur di masyarakat, amin. Kenapa di masyarakat terjadi gejolak? Urang mangga sok belajar ikhlas. Nu alimna ngamalkeun ilmu karena, nu ngajina karena, masyarakatna nu diatur karena, nu ngaturna karena. Yen nu ngatur tos karena Allah, perkara masyarakat rek nungturkeun atawa henteu itu mah tos sanes urusan urang. Ulah sampai bodeng krumba alamul ujur umpamana
disuruh kitu kieu-na kahadepa urang mah hanya dharma nyampaikeun hukum. Ketika hukum orang dicacat itu urusan Allah. Ketika penerangan orang dicawat itu mah urusan Allah. Nu penting urang mah nyampaikeun tapi urang sadaya hoyong jadi jalma anu untung sabada urang lebaran. Amin. Ulah sampai nembe urang lebaran tos kakotoran deui ku nafsu urang anu matak ngaruksa kana amal urang. Naudzubil. Maka raga dina tahun baik dina acara ieu urang tingkatkeun keikhlasan urang karena Allah. Yen karena Allah moal aya tuntutan ka sahabat. Yen karena Allah bakal akur jeung sadulur, akur jeung tatangga, kita sih kumaha anu. Tapi karena Allah entos mangga beda-beda ge. Karena tetap nu penting urang dalam kebersamaan, tapi teu kudu babareng. Teu kudu babarengan beberang penting. Nu penting mah aya dalam kebersamaan naon sih milarian karidoan Gusti. Ngan cara milarian karidoan Allah sok beda-beda jalana, tapi tujuan sarua. Karena sarua tujuan ada milari karidoan Allah atuh naon bedana, naon gorengna. Nu penting urang sadaya tujuan lillah karena Allah. Yen jalma lillah bebas pahirupna. Yen jalma lillah kana pikiran moal matak aya nu ngaganjel. Ibu lamun lillah ngurusanan salaki bongbong hampang. Amin. Nu tak karasa ngomong capek nemen malah mun teu lillah leres. Dapuri mah capek nemen isuk-isuk babanya. Kudu nyasaku, kudu masak, kudu mandian budak, kudu ngahuapan, kudu nganterkeun sakola, kudu ka sawah, anjok ka sore kudu masak deui, kudu tipeting, kudu ngalayanan bapana deui. Capek nemen. Lamun dasarna lillah ibu moal karasa. Maka lamun awak urang hayang bongbong, awak urang hayang jag-jag, dibiasakeun urang lillah karena Allah. Lamun ayah batu ngomong kita sih geuning nurut ujur ka salaki darah merenana kita kuring mah lillah teu dibere ku salaki pasti ku Allah dipasihan beres urusan beres Pak. Kumaha lamun jalma teu lillah lawala beres. Jalma ngabak kita salakina hayang dibere duit kari-kari ku salakina teu dibere duit tuluy. Anjak celang nyaris jeung sajabana teh capek-capek teh duit nama teu dibere akhirna ti salakina teu meunang duit ti Allah teu meunang pahala. Carana wala jalma mukmin selalu aya pilihan kok. Terkenging ti manusia pasti kasayan ti Allah bakal kenging. Nu penting tujuan urang lillah. Manusia moal bakal karasa berat dina ngalaksanakeun bae nu penting lillah. Maka kenapa pesantren di Indonesia padahal di baheula tara digaji ku pamarentah tapi bisa berkembang, bisa kuat? Naon dasarna lillah karena yen jalma lillah setan moal wadieun Pak. Yen jalma lillah iblis lamun diajak gelut jeung jalma nu lillah kecil kalah. Tapi lamun jalma berjuang tos karena dunia kalah ku iblis, kalah ku setan. Contohna ayat di zaman kapungkur hiji jalma alim anu fanatik begitu katingali jalma nyembahan tatangkalan eta jalma alim cek pati tuar ku aing eta tatangkalan cek eta kiai begitu di jalan dihadang ku iblis mang rek bangga rek nuan itu tatangkalan sok disembah bodan sok dipake syirik cek iblis ulah kerola orang sok damai lah ulah naon maneh cek eta jalma dituar wae ulah cek iblis pahir rasa badak itu gelut Pak iblis jeung eta jalma nemblek iblis kalah. Begitu iblis kalah cek iblis Pak geus urang sok damai bae damai diuk santai damai tos kumaha lamun itu tatangkalan ulah dituar tapi anjeun rek meunang jatah unggal isuk 1 juta. Lamun cek bahasa urangna pokokna teoheun sajadah, teoheun karang hulu, teoheun bantal, teoheun kasur jika orang baheula nya Pak. Nende duit baheula mah teoheun kasur sama komo ini baheula mah selempet bae.
paling aman itu dompet paling aman dompet ini zaman baheula copet moal wani Tuhan ini jeruk hutang dan cek eta iblis tos 1 juta unggal isuk petanya moal karena cek geus tos 1,5 juta kumaha moal beuki alon-alon ngomong lagi tos cenah 2 juta moal terus 2,5 juta benar? Ini memang kelemahan ya Pak, kelemahan zaman nu hebatnya terkadang numprah hareupeun nu beureu mah akhirna eta si iblis sareng si eta jalma deal setuju? Oke balik akhirna teu tulus nuarna Pak karena rek menang duit begitu rek menang duit isuk-isuk ditingali handapeun kasuna bener aya artos sakumaha nu dijanjikeun ku iblis poe kadua aya teh poe katilu mulai eueuh cek eta jamaah mungkin can meureun ke rada beurang diilikan beurang can aya keneh mungkin sore meureun da aya nama iblisna teu sibuk di jana lockdown ditingali tuh ayat yang tapi kapoe isuk eta jama bak peteng-teng di tuar ku aing itu tangkal iblis ngabobodoh ka aing kata jama nyadak deui pati berangkat di jalan dihadang deui ku iblis begitu di jalan duel gelut deui eta jalma sareng iblis ternyata ayeuna manu kalah eta jalma nomble akhirna eta jalma geger iblis kenapa gelut kamari mah anjeun kalah tapi gelut ayeuna kuring anu kalah cek iblis man kamari mah anjeun kaluar ti imah lillah karena Allah rek nguar itu tatangkalan karena anjeun lillah yen lillah kekuatan mana pun rek ngahadang anjeun moal bakal mampu karena menang ditulung di Allah maka kuring kalah ari ayeuna anjeun berangkat kenapa? Nama lain lillah anjeun ngamuk pedah teu dibere duit maka anjeun lemah ketika sandaran manusia dunia itu lemah maka manusia bakal kabawa lemah maka lamun urang hayang jadi jalma nu kuat belajar lillah karena ibu ngabakti ka salaki lillah salaki nyaeta maraban pamajikan oge lillah karena urang berjamaah lillah karena urang bermasyarakat lillah karena Allah urang taat atasan lillah karena Allah oge atasan dina ngurusanan masyarakat lillah karena Allah nu alim ngaping masyarakat mangga belajar lillah karena Allah anu awam nanungturkeun guru nanungturkeun para kiai oge lillah karena Allah insya Allah alam dunia bakal tenang sumber kerusuhan itu dunia sumber kekacauan itu dunia ad-dunya ra'su kulli khoti'ah setiap kagorengan mesti karena dunia setiap kacekcokan mesti karena dunia upami urusan agama kotos aya cekcok berarti didinya aya benih-benih anu karena dunia naudzubillah mudah-mudahan utang sadaya dipasihan kekuatan ku Allah biasa ibadah langkung sae ka Allah kalawan mudah-mudahan oge pondok Nurul Hidayah dijantenkeun benteng agama dihirupkeun dibarokahkeun ku Allah ila yaumil qiyamah biasa nyiptakeun generasi-generasi anu taat ka Allah taat ka Rasulna oge manfaat pikeun nusa bangsa agama khususna sakitu anu tiasa kapihatur kirang langkung nganyuhunkeun hapunten billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.